Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'alana minan nasihin wa afhamana min ulumil ulama'ir rasihin. Wassalatu wassalamu ala habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'du. Faqad qala Allah ta'ala fil Qur'anil azim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa 'allama Adama al-asma'a kullaha thumma 'aradahum 'alal malaikah. Al-ayah. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nashrah laka sadraka wa wada'na 'anka wizraka alladzi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikra fa inna ma'al 'usri yusran inna ma'al 'usri yusra fa idza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Al-ayah. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhilal jannah faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Allahumma rabbi shrah li sadri, amin, wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbana ftah bainana qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyina wa ibzal mursalina wa ilhamal malaikatil muqarrabina wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Pertama-tama hadratil mukarram wal muhtaram guru urang sadayana anu ti bambu kuning, yakni Kang Kiai Haji Jami'un Nas. Mudah-mudahan ditambah-tambah keberkahan ku Allah Subhanahu wa taala, amin. Dipanjangkeun yuswana, tambah-tambah keberkahan ilmuna, amin. Ya Allah ya rabbal alamin anu geus dihormati. Oge teh hilap ka Kiai Haji Komarudin anu ti Pasarean. Alhamdulillah parantos hadir. Mudah-mudahan disehatkeun ku Allah Subhanahu wa taala, panjang umur, tambah-tambah keberkahan, amin ya Allah ya rabbal alamin. Oke sadayana para guru ima anu terbih wa ima para guru anu masih kene sadesa anu kusi dihormati, mudah-mudahan ditambah-tambah keberkahan ku Allah Subhanahu wa taala, amin ya Allah ya rabbal alamin. Gitu hilap ka ibu ustadzah sadayana, pimpinan-pimpinan pesantren, pimpinan-pimpinan majelis ta'lim, pimpinan-pimpinan pengajian atau pengawasan au dikelola di dua desa, Gudumenter 1, Gudumenter 2. Anu mudah-mudahan diparanjangkeun umurna, amin. Ditambah-tambah keberkahanana, amin. Dijadikeun sada keluarga anu soleh-soleh, amin ya Allah ya rabbal alamin. Oge teh hilap ka santriawan santriawati anu aya di Gudumenter 1, Gudumenter 2 umumna, luar desa Gudumenter 1, Gudumenter 2, mudah-mudahan keng ilmu nu seueur barokah anu manfaat
biayana sing digampangkeun ku Allah Subhanahu wa taala amin. Dijantankan keluarga anu soleh-soleh amin ya Allah ya rabbal alamin. Puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Salawat yang salam mudah-mudahan dicurahkan ka junjunan urang sadayana yana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam oge ka para sahabat-sahabatna sintenan ka keluargina ka para tabi'in tabi'atna muslimin muslimat ti masjid ka maghrib. Salajengna yuk urang doakeun heula urang sadayana almarhumah urang sadayana anu tos teu araya ima almarhumah keluarga pesantren Nurul Hidayah wa ima sadayana almarhumah keluarga urang sadayana masing-masing. Yuk urang doakeun mudah-mudahan dicangkeun di lebat kuburna tampi iman Islamna amal-amal nu saya tampi anu lepatna sing diampura ku Allah Subhanahu wa taala ala hadiniyah wala kulli niyatin sholihah wa bi barakati al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mudah-mudahan dikabulkan ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Para hadirin wal hadirat anu sami-sami dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Ieu adalah ulang tahun pesantren anu ka-7 disarankan memperingati kelahiran Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan urang sadaya king sapatil uzma ti Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amin. Yuk dengan secara membacakan shalawat takziman wa takriman ka Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan tambah-tambah keberkahan urang sadayana, dihampura dosa urang sadayana, dijadikan keluarga anu soleh-soleh amin ya Allah ya rabbal alamin. Mangga ya Nabi salam alaik ya Rasul salam alaik ya Habib salam alaik salawatullah alaik. Ya Nabi salam alaik ya Rasul salam alaik ya Habib salam alaik salawatullah alaik. Asyraqa badru alaina fantafat minhu buduru mislaus nima ra'aina qadu ya wajah sururi ya Nabi salam alaik ya Rasul salam alaik ya Habib salam alaik salawatullah alaik. Anta syamsun anta
mudah-mudahan dikabulkan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Para jamaah sadayana anu sami-sami dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Satacana isim abi bade nguningakeun heula, bade ngulem rehna temuna minggu ieu muludan atau ulang tahun giliran di Kampung Ageng, giliran di Kampung Gede. Nah, temuna minggu nu ayeuna insyaallah anu ngaosna di Cisoka Banten. Mudah-mudahan halodonya ngan ulaharen di dieu mah budeg nangka rencokna meureunnya di Kampung Gede mah jantung jeung teri beusina jantung jeung teri sing wada kayaknya di dieu mah budeg nangka meureunnya. Para wargi sami Allahna ibu-ibu jamaah sadayana salajengna sok aya anu sanes ngaulag kana masalah muludan. Sok aya kelompok-kelompok anu sejen ngahalang-halang kana muludan nya. Sok aya eta lamun kelompok anu eta nu ngahalang-halang kana muludan ya kelompok anu eta mah biasana tahlilan ulah aya, sadugna nu maot teh mah ulah, tiluna ulah, tujuhna ulah, muludan ulah, rajaban ulah, sagala ulah wae sedekah, sagala ulah wae. Kira-kira lamun aya muludan teu aya rajaban rehe moal Bu? Rehe nya. Ayeuna ya lamun ditingali dadamelan Allah Subhanahu wa taala anu ayeuna aya ieu anu ayeuna aya kowe cau nya. Nu sejenna itu jeung ieu bahkan urang sekaligus manusia urang pangkat-pangkat urang tahap-tahap urang langit bumi jeung pangisina dikira-kirakeun lamun Allah Subhanahu wa taala teu ngadamel Kangjeng Nabi Muhammad aya ta moal aya Bu. Wajar kurang syukur ka Allah Subhanahu wa taala ngayakeun secara sedekah. Nah, ngayakeun secara bermacam-macam tasakuran itu rezeki wajar. Ieu tah jauh anu aya disuguhkeun ayeuna keur hari memperingati Maulid Kangjeng Rasul, wajar urang syukur ka Allah Subhanahu wa taala. Da cau moal aya, ranginang moal aya, kopi moal aya, nu sejen itu moal aya lamun Allah teu nyiptakeun Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam moal aya Bu. Wajar urang ngayakeun tasyakuran. Para wargi sadaya anu sami-sami dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, komo ieu disarangkeun kana milad tempat pesantren, tempat pendidikan umat muslimin muslimat. Ibu jaga tiap-tiap lingkungan di wilayah urang sadaya ku tempat pengajian, ku tempat zikir, ku tempat itu jeung ieu ulah nepikeun ka berat teuing ka tempat permaksiatan. Abi keur wengi aya ngalangkung ka Lokapurna. Apa di Lokapurna aya masjid gede aya? Abi rada sedih naon sebabna aya karaokean horeng di dinya deukeut masjid. Lamun di gunung bener mah aya karaokean di moal aya di urang mah pasti pemuda ge digerebeg, langsung digerebeg lamun aya karaokean deukeut masjid ya. Eta mah cenah tiap minggu jeung satu minggu encan nu sejen-sejena masjid belah kulon eta belah wetan kan aya warung atuh karaokean biasa goyang-goyang dompet.
goyang dompet, goyang nyepret, goyang kecepet, goyang nyepet. Itu pan ai karaokean mah hubungan anak kadinya di mana? Di mana? Ayo karaokean jam 8 jam 12 capek asup ke masjid tahajud, asup ke masjid yang baca Quran. Aya nu kitu teh moal aya pasti karaokean mah jam 1 jam 2 eta asupna ka villa sambungan anak kadinya. Nges masing-masing boga-boga pasangan-pasangan anu-anuna meren, bahkan nu kitu lamun teu boga pasangan teh teu laku cirina. Anu boga pasangan laku cepet laku, oh bikin maju naon-naon ke dagang naon teu laku. Eta teh dampakna ya tempat wisata teh model kitu. Pokoknya mah meski itu tempat wisata teh gitu. Tapi aya oge nu sejenna memang lagi kaluarna teh nya cek paribahasana na ngadinginkeun di kantor pusing itu rejeng ieu keluar nya neangkeun angin tiis nya tapi daus salat ka masjid marawamu kena bener di urang oge nya dawa johor ka masjid dawa asar ka masjid geuning eta aya hudang-hudang mah kitu warek teh johor maka masjid bawamu kena aya nu kitu nya gitu teu sadayana nya teu sadayana aya nu kitu eta. Bahkan jalan-jalan teh ka urang kadang-kadang neangan pesantren aya ka mana pesantren anu cenah gitu ya gilir gue udah putra lulusan SD ka aya nu kitu makanya ya lama anu gaduh pendidikan mah ti payun eta tebeng ya supaya aya nama diharap teh pamana ieu pesantren anu tebeng di dinya tebeng batur ge dina ruko tebeng bener yuk sabun kabeh di tebeng nyai pesantren mun itu di tebeng da eta mah teu jore ieu we cenah hayang ka pajah hayang ka anu kumaha teh lebadinya mah ya kumaha teh teu badinya mah. Sebab lamun ngomong-ngomong cacahan-cacahan tasawuf bae eta mah kumaha teh gitu kumaha teh hese digali nah hese katempo eta mah kaya aya ikhlasna mah katempo dina hate ieu keur hayang kapajahna ayana dina hate keur ikhlasna ayana dina hate ai potongan tasawuf mah eta tasawuf teh bening hate Bu paribasa ngomong tasawuf teh bening hate ku batur diomongkeun banget di alam itu asa gede dina itu asa leutik katinggalan atuh mangga cicing diharap ya atuh mangga gitu barang daharat teh mah rek masakan Sunda atuh mangga Padang atuh mangga ya benar gitu aya kumaha beres ya eta potongan tasawuf teh kitu bening hate. Mun ibu-ibu teh mah dibere duit 20.000 alhamdulillah 40 alhamdulillah 50 alhamdulillah lain ieu 20 ngamok ya 30 ngamok apa tuh Allah kurangna 50 ngan kurang aya cacahan kurang mau moal aya mahina kuduna rasana rasa cukup bapak-bapak rezeki tiap hari, ibu-ibu rezeki tiap hari kuduna rasa cukup gara-gara tuh rasa cukup mah yang dikembalikan karena rasa kurang pakir timbulna kabeh moal aya ujungna nya anu boga harta sakieu anu boga harta sakumaha melimpah itu jeung ieu nya lamun teu aya rasa cukup kurang wae pakir kurang wae aya rasa kurang mah ya urang tina nafsu eta mah salaki can maot mah moal halus benar giliran poe Sabtu pengajian desa giliran poe Sabtu pengajian desa ya batur nyuguhan ieu mah henteu batur nyuguhan ieu mah henteu
jeung ieu ngan henteu deui henteu da rasa kurang wae rek iraha jadina maot manten atuh bener maot manten ngaran impak di jalan Allah mah ulah mikiran isukan jeung pageta ulah mikiran kurang da moal aya cukupna moal cukupna ya rek ulang tahun rek sedekah naon di mah urang haolan itu jeung ieu haolan kolot urang peraya dongeng nah bener lebah haolan mah nya cauna cau gedong cau bedong cau perecet ieu nya lebah nu dijual mah cau amon cau non deh ya cau sereh cau tanuk bener ya daun hawalan teh ya cau gedong cau bedong bener oh sakabeh jalan impak ulah rasa kurang makana urang kudu rasa cukup hop ibu-ibu lamun rasana rasa cukup dahar nikmat wae jeung bala-bala ngeunah bener jeung naon deh jeung gehuk ngeunah jeung cuek ngeunah bener jeung panganteuran muludan rasa cukup